Alhamdulillahilladzi khalaqal dzakara wal unsa waj'ana bainakuma tabi'atan satta wa fadala ba'dahum ala ba'din bittaqwa. Syada la ilaha illallah arrahmanirrahim wa syada Muhammadan abduhu wa rasuluhu min akhirihil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqalallahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minasyaitanir rajim, wattaqu yawma la tajzi nafsun an nafsin syai'a wa la yuqbalu minha syafa'atu wa la yu'khadhu minha adlu wa la hum yunsarun. Ayat. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, annikahu sunnati faman ragiba sunnati falaysa minni. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakum wa fi khair. Rabbana hablana min ajwajina wa durriyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Tanggung di payun melakukan kewajiban setiap mukmin anu sajati. Ayo urang keterukan rasa syukur kazat numaha luhur, numaha ngatur, numaha gopur, numaha ngukur. Ulah tagiwur. Ya Pak Haji Deden doana luar biasa. Abdi wis di pangalengan loba tatangkalan. Anu lebet kuda daunan, tapi aya daun lagrak ketebak angin eta teh geus aya dina ukuran Allah Subhanahu wa taala. Abdi teh digeroan ku presiden ge mung malah wengi kamari aya undangan ke Jakarta ditolak. Naha? Jadi datangan milih kadieu deket kan. Tadi tu mah cek poin. Nah, jadi memang ieu takdir nu luar biasa. Nah, luar biasa nah, batur mah dibubarkeun. Tapi insyaallah sesuai satu ustaz tadi, ulah jadi fitnah, ulah jadi cukang lantaran timbulna persoalan dari mah ikhtiar mayar hutang nu ngaranna nazat doa kolot ka anak tak wujud diijabah. Sakumaha keur pandemi wabah COVID-19 sacidu metu sakecap nyata boga cacarekan tak kasi aa hayang ngonang usan epi cenah teu nyangka-nyangka ruwat ka geus nakeun alah sia hajatan. Tapi bae we ah teu mesti bere jeket kulit. MC sirik euy. Ya. Ayo urang dadar, urang guar, urang kupas, urang bahas, urang ulik, urang talungtik. Naon ieu hikmah menikah? An-nikahu sunnati so Rasulullah. Nikah mah sunah kami. So Nabi, aya sababaraha nu kedah disegerakeun, nu inget we. Boga hutang, buru-buru bayar, nu boga hutang mudah-mudahan tahun ieu lunas. Amin. Baroga kene. Bakar kieu utang teu lunas. Bicara mana nang jodoh nu jomblo sing para panggi jeng jodona. Kalau tak udah kan waktunya. Kepala gelap. Nu teh damang sing di darah mangken. Anu nuju ayah krisis ekonomi sing di new normal ken diuikan karena normal. Corona Cina balik ke ditu. Mudah-mudahan kembali urang biasa ikhtiar di jalan Allah. Jeng Nabi nu kedah dienggalkeun teh hiji. Boga hutang buru-buru bayar, waktu sholat buru-buru pigawe, da umur mata apa, sholatlah sebelum disolatkan, ke masjidlah sebelum di ke masjid, jaga wudu sebelum diwudukan. Omong ayana usum corona, tukudu riwe, minang umah lengan, kuwudu gebere, sapoe 5 kali kali tilu, 15 kali, maka jaga wudu. Tasi aat apa nganten dah. A, kituan teh wudhu lah. Ame budakna soleh. Ame budak yang soleh ayeuna salah. Mundet teteh kitu. Ya, maka sunnah teh lain nikah hukum, tapi di jero nikah teh aya sunnah-sunnah nu kudu diindahkeun. Naon barudak taraneng wae? Tonganeng dijieun teh bari jempling marani. Ya, boga hutang buru-buru bayar. Waktu sholat buru-buru laksanakan. Abdul Ahmad as-sholatu bi awali waktiha. Ayat tamu buru-buru
suguhan geus luhur dieu. Tuluy aya maksiat, aduh ngadongeng yang Pak Haji euy. Daerah sa alma mater. Buru-buru tobat, komong geus cetuk kuis cuat ka hareupnya keun we nu geus manggeus. Tah ieu nu terkait dengan tema mun budak geus aya papasanganna buru-buru kawinkeun. Nah Ustadz buru-buru dikawinkan, mobil mah tabrakan kentopna ka jero, budak mah tabrakan kentopna ka luar. Itu bisa ku ketok magic, ketak imah. Tugas di Nabi, ya maksyarus syabab, wahai para pemuda, tong siun tadi rizkian, yang tadinya belum dapat pekerjaan, setelah menikah mah insya Allah dapat pekerjaan. Naon pagawean Ustadz, minimal ngagawean pamajikan. Ya insya Allah, rezeki itu sudah tertakar, tidak akan tertukar. Walaupun keadaan lockdown, jangan breakdown, komo iman don, anggap we cooling don, nu ulama smack don. Komo suhu don, kayak kalau bang ada hat, sari don yang oska don. Ya, insya Allah, rezeki itu sudah tertakar, tidak akan tertukar. Maka bersyukur dalam keadaan pandemi, bisa kawin. Dalam keadaan wabah, bisa nikah. Nah, Ustaz riwabah. Waktu benar-benar beribadah. Ya, kopi coba pikirkan dengan seksama. Hei corona, coba robah niatnya. Loba nunges kawin cara rapi, kuno dia kawin mencapai. Berarti niatnya itu karena Allah. Karena oleh. Kalau menikah karena cantik, cagedeung deui istri orang meotan kulitna. Ya, terus tepuguh banget na. Karena di tengah kamera ada 360 pipo jeung opo ningali kieu mah dina handphone mah geulis cambernik ningali kieu mah cambergong. Nah, rek anget cintana maka kata Nabi, nikahilah orang yang akan kau nikahi empat hal. Satu, kecantikannya manusiawi. Eueuh lalaki nu teresep kana geulis, eueuh awewe nu teresep kana gagah. Tapi tidak ada yang abadi. Mulain karena Allah capek. Selebritis ke loba nu cerai. Ya, karena gelis, karena ganteng, mau abadi. Karena harta, loba nuker ngorakna keur bujanganna miskin tapi geus kawin beunghar. Loba anu keur ngorana gagah tapi geus kawin mah tadina jutawan jadi sangsarawan sariawan. Mau abadi mun karena gelis, karena harta mau abadi. Karena turunan terjadi jaminan punten ditek-tekan ku abdi Ibrahim alaihissalam teh gaduh Rama nyage putrana Nabi Rama nama teh kabawa. Lut alaihissalam gaduh bojo istri nama teh kabawa. Nuh alaihissalam gaduh putra budak nama teh kabawa. Sadapur sasubur sakasur salembur sagubernur sagulung sagalang sagaleng cantang tuh sasurga. Bayi tijan nanti teh mahal. Aya anu istrina soleha, carogena suluha, firaun. Tah, mata tadi salawat heula di hareup. Kama barok ta'ala Ali Ibrahim. Mudah-mudahan rumah tangga si A'a seperti rumah tangga Nabi Ibrahim. Amin. Anu anak, istri, pamajikan, bareng kabeh ka surga. Cocok yang ayat ku anfusakum wa ahlikum nar diukur bareng di dunia tapi bareng sabonoroyot sakeluarga saanak saicu indung bapak asup ka surga kama barok na ana Ali Ibrahim seperti berkahna keluarga Ibrahim. Nona berkah Ustaz subutul khair angerna kahadean malah jiadatul khair nambahna kahadean Ibrahim alaihissalam Ismail alaihissalam Ishak alaihissalam nabi-nabi nu dimuliakeun ku Allah disebut kene namina tiap sholat tuh tiap sholawat kama barok ta'ala Ali Ibrahim mabarik ala Muhammad berkah ma aya di nabi kumaha berkahna Ustad sanajan geus maot padede disebut kene namina mantap tadi terus saur Pak Ustad nu sambutan kudu jadi cukang lantaran ngariung teh jadi kahadean ulah jadi fitnah mun sholat wajib sok ngegeser sholat sunat biar bumi jadi saksi atas perbuatan kita waktu hidup dipakai ibadah maka niatan rumah tangga teh ibadah mun ukur kawin mah roma ge karawin betul tidak mun ukur endogan mah hayangnya endogan ya maka endogan yang teh haram karena lahir tina perjinahan hayam aya hayam nu kawin resmi ngonang ustad pidato juga kieu nya
Gede. Ya, nadak bismillah ah, luruskeun niat. Rek ngayuh sagara kahirupan nepi ka pake trok itu teu bareng di dunya tapi bareng sa surga seperti Ibrahim, Ismail, Ishak, Hajar sareng Siti Sarah bareng ka surga. Hayu ditinggalna naon ustad nepi ka disebut berkah? Manasik teureun-eureun. Ilman yuntafa'u bihi kudu boga ilmu ah, supaya budak teh diangkat harkat martabat darajat ku kolotna. Seperti Ibrahim punya anak Nabi Ismail dan Ishak keangkat darajatna kusabab boga ilmu manasik ngaranna indungna soleha boga sedekah jariah teu eureun-eureun jam-jam ngaranna aya jam-jam saat oh tarik salah sok itu sok rugi aing ngaji bari nanya teh ibu-ibu rukun Islam aya mah jam-jam teh saat-saat tidak pernah kurang dan kering barokah Siti Hajarna mah tos teu aya inget teh Aisyah ieu perjuangan jam-jam nepi ka ngakuat mata tong sieun nyeun ama mah sok jalan rusak benerkeun sembako loba di imah bagikeun eueuh nu miskin gara-gara babagi eueuh nu malarat gara-gara sedekah betul kumis dikurut bro deui punduk dipake nanggung kadon muncuguh tukang beca asana peot can ngabeca mah pake cik mah poe nu asa nu kieu sok ibu mun panginjeung tukang beca cik mang nya bah bener teu teh cenihin kecuali salakeun tukang beca nanggung jadi atong sieun mun niat nikah ibadah karena Allah lillah moal lelah moal ditinggali pemajikan ngolotan meotan moal ikhlas di nafkahan karena orang menikahna karena Allah lain karena maneh gelis lain karena maneh beunghar lain karena maneh gagah istri juga melayani suami harus karena Allah mun teu karena Allah capek aya pamajikan eta ngalayanan salaki bari nyaliksik geus sare ka urut teu berarti geus teu ngilu hate ibu kasalaki mah kudu ikhlas mun salaki balik gawe capek tong loba ditanya jika kamen ben ayah di mana dengan siapa arudan ayah pengen apa satu pertanyaan saja beri tawaran ayah bade bobo heula bade emam heula bade ibak heula salakina nurudet hayang bobo bari ibak bari emam satu jelema meri teteh tong rudet siapkeun jolang cayan sanguna kadinyakeun mangga mamang ya, jadi sakinah teh tugas istri tenangkeun hate salaki tong bawe ca menembang ketemu nepi ka salaki teh loba dahar di luar naon lain pasakan nu teungeunah beungeut nu teungeunah ramijud rarae teh geuningan jamedut bae jamotrot ya sakali urang hideung salaki teh nyium kopi sorangan komenna teh tuh bapa sia cageur ya kadang AA ngajina kudu ka Rasulullah. Rasul mah ngaputan sorangan, ngalayani sorangan. Hiji mangsa Siti Aisyah mangninyukeun cai salah gula kadon ku uyah. Teu ngamet Nabi mah. Kadon belenyeh seuri. Bagaimana cenah teh buatanku? Ayeuna mah. Alangkah indahnya cenah kalau diminum berdua. Mecek basa urang mah kesan ku sih. Atuh minta hampuranya. Kalau ini mah dibanyukin Aisyah. Leta daging jadi hul asal. Rudak tuh pokok nyamatak penting. Fadbar bidat tidin dari bat yadak. Ngaji sabada nikah teh penting. Ula ukur piknik ka derenten ka panganaran ka kebun binatang tapi pemajikan salaki tara diingetkeun ka pangajian. Nanti rumahnya akan jadi hotel yang hanya dipakai alat tidur bareng, rumahnya akan jadi bioskop yang dipakai nonton bareng, rumahnya akan jadi warnet yang dipakai mainkan kuota bareng, tepena dipakai ngaji bareng, jauh ka baiti jannati. Tetap wajib diimati ku nyetaya murota, setor bacaan, salaki ka pemajikan, anak ka indungna, geunah jadi pesantren rumah. Rugi teu? Innal ladzina yatsuna kitaballah lamun selalu membaca kitab Allah wa aqumus shalah kamu aina stay at home lockdown berjamaah di imah menegakkan salat terus aya rezeki leuwih bagi-bagi ka tetangga ulaika yatsuna tijaratan lan tabur moal bangkrut eta keluarga aya nu miskin gara-gara babagi aya aya nu malarat gara-gara sedekah salaki rudet sedekahkeun we bu sok geura hararampang. Omong geus kolot gede amek teh. Pikeun ka tetangga sok.
Ibu masih di sila ipis saya narima setoran. Cuma orang mana penyakit hati itu. Tetangga kuliah, gebek. Tetangga meli enmek, gebek. Tetangga meli mobil, gebek. Tetangga salakina kawin deui pingsan. Hayu eceuri weh. Tere salaki abi ustad. Atuh kuduaan we steng-steng. Ya. Jadi asing soleh, sing soleh jika Ibrahim alaihissalam membawa istri dan keluarganya masuk surga. Ngan ujianana aduh subhanallah. Sekedeng deui kurban. Jasa putra Ibrahim namina Nabi Ismail alaihissalam. Eureun teu kurban tiap tahun. Didoakeun tahun ieu nu hadir di sing barisa kurban. Duhnya Ibrahimna tos teu aya, Siti Hajarna tos teu aya, Ismail alaihissalam tos teu aya, tapi jasana ngocor terus, manasik jalan terus, jam-jam jalan terus, eta kurban jalan terus. Aya di keluarga kama barok ta'ana ali Ibrahim, seberkah keluarga Ibrahim. Maka doakeun sia sing jiga Ibrahim mimpin rumah tangga teh bertauhid ka Allah. Kudu karena Allah, ulah karena oleh. Oma oleh karena jeung karena oleh-oleh. Keur macul mangih belut, cokotong. Cokot. Bonus. Keur ngaji dibere jaket kulit, tapi tong. Tong ngambek MC ah, ciri kali. Eta mah efek samping. Nikah aya jalan rezeki boga gawe beunghar barokah alhamdulillah berarti doa salila ngondang tetangga pas nikah teh diijab. Maka doakeun sing berkah sesuai doa pernikahan barokallahu laka domirna kalalaki ka anta munki anti matak jurik awewe ngaranak kunti jurik kalalaki kunta ya. Nah lalaki nah lalaki didoakeun. Lalaki mah pamimpin ari jalu kawamuna alan nisa. Mulalakina siga Ibrahim alaihissalam sapertos Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tingali ngeunaheun kana dihandapna ge. Maka asing siga Ibrahim insyaallah si teteh bakal jiga Siti Hajar. Buat mentalna percaya ka salaki bener ngadidik budakna lahir we Ismail jeung Ishak genah teh rumah tangga teh qurrota ayun. Tenang balik ti mamana teh. Cek si teteh, ustaz ada tugas abi non sakinah. Non sakinah, lain sanajan aki-aki ngeunah. Sakinah teh angzala sakinah tapi kulubil mu'minin. Bisa nenangkeun hate salaki. Telobananya, telobarude, romantis, harmonis, genah. Ya, nges tugas ibu mah eta. Ai ibu tugasna teh lain ngurus salaki, lalajo drama Korea nepi ka barentit. Papatanku salaki mah kadon nyangangan ku drama Korea memewek di suge beak. Jadi ningali salaki teh jiga blek kerupuk atuh. Biasa ningali nu kana rasep na TV, ningali salaki teh ngahunyut we. Mun salaki na geus tepegu bentuk mah. Da beki dia teh salaki teh beki kaset iroh. Ya. Disidik-sidik mun keur sare teh nu tadina taena si Aa kerekna romantis keneh. Oke masa gedeung ni. Omong geus nyupir jauh ti lembur ti luar kota. Si ibu nate begang. Kurang leceh ni begang gitu. Sare kaganggu wae gigireun kitu mah tingali ustad nyoba fotona geus teu jelas bentukna mana beungeut mana beuteu. Cakap mah ieu teh saha? Da salakina da loba lajo drama Korea. Tah, teteh rek nampi keneh teh mun si Aa mengalami perubahan fisik. Tamu niatna karena Allah mah mau rubah. Di layanan di cek bahasa Indonesia nama dilayani disikapi dengan ikhlas hade goreng salaki uin harampang ini juga Asia melayani suaminya walaupun jahat tetapi jalan ke surga mentak hati-hati ngeunana kawin mah ngan 3 bulan tadi teu nama konbuk ge diganti na konsehat teh nu tadina beb jadi bebek nu tadina ae jadi ayam tadi teu na inung barudak poda polisi dapur asa segala rupa ganti. Maka yang paling berat dalam menikah itu apa? Sakinah. Eta tugas awewe mawadah tugas lalaki nangan rezeki nu halal mun budak hayang soleh hati-hati parampok. Ulah sagala diasupkeun. Racleng budakna juga bilatung. Komo bab nyeuna make doa heula. Ibu, ibu tos apa? Doa nyeun budak. Allahumma barik lana lain. Salaki rek didahar.
Allahumma jannibna syaiton, ya Allah jauhkeun tina campur tangan setan. Wa jannibi syaiton bima rojak tanah, kusabab mencampur tangan setan ieu budak teh dirijikeun ka abdi ke karakterna jadi matak tadi diselapkeun di hareup A wudu heula. Salat heula 2 rakaat. Baca Quran rasa ayat mah. Ame budakna jadi ahli Qur'an. Tina nyieuna teh diproses. Ya mata tong tergesa-gesa, gerges kedebuk teh pagawean setan, maka nyalindung dijauhkeun tinu setan. Ulah nyalahkeun budak, loba ibu-ibu nu garosingsat mun keuheul ka budak teh, siapa juga bapak sia monyet. Cek budakna teh, hayang mah berkawin jeung si bapak. Jadi abina juga kitu. Ya, awas. Tamiang meulit kabitis. Salamatul insan wa hifdil lisan. Ibu abdi teh teu kapikir jadi ustaz di ondangan wajah tablik akbar jiga kieu. Doa kolot. Matak ibu mun ke ka budak sing apiknya ngomongnya sakeuh kumaha sing inget keur nyeuna, keur nyeuna mah jempling. Sing soleh. Nabet kudu soleh. Dunia akan diwariskan kepada orang yang soleh. Surat Al-Hijr 105. Ibu bade soleh, bade pinter boga budak. Nu soleh mah pasti pinter, tapi nu pinter mah cantang nu soleh. Kumaha ustaz supaya budak soleh? Bawa ka kelurahan ganti ngaranna jadi soleh. Lain ngaranna prilakuna. Naon tanda nu soleh? Tadi disebut ngaji, salat, sedekah. Moal mah aya masalah, moal bangkrut cadurugi. Budak aa, bismillahnya, mimpin si teteh bawa kana kasolehan. Di doakeun nu saleh mah ku sadunya tiap salat. Assalamu alayna wa ala ibadillahis. Mun handphone mah kudu aktif, hate kudu hirup, iman kudu sarua, amal kudu sarua. Sahwe nu salat di dunia ieu mun urang amalna sarua, imanna sarua, kasetrum da ku doa eta teh pagi bae jiga. Yakin abdi mah urang geuman saroleh. Nah imahna deket kuburan. Ngurang dia berdegong kacida etak ayat ngapwe kaciri. Hari ini kita di atas tanah, besok tanah di atas kita. Mentak mun orang dia renju baraga jubuh rongong bu, ah iya berarti hatena parah. Etak kuburan dia wae asa uji nyali ngeliwat kadinya. Ya, lemutkan hati. Supaya naon? Supaya orang sadar bahwa ada hidup setelah mati, ada akhirat setelah dunia. Apa yang kita bawa? Bekal yang namanya ketakwa. Naon ai takwa? Siun. Ayeuna siun aku saha? Ku corona. Titi tadi cadar mah embung. Urang wae bieu mah make masker, make cadar. Nya. Teu naon, urang bakal meunang pahala tina kawaspadaan. Sok tetap cuci tangan, tetap jaga jarak, selalu bersih-bersih pulang dari manapun mandi jadi berseka. Tak Islam teh ngajarkeun kebersihan leuwih ti heula. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang menjaga kebersihan dan mencintai kepada orang-orang yang bertaubat. Maka yuk bertaubat. Tadi saya ku MC ditanya heula di wawancara heula na TV-na. Ustaz bade nerangkeun naon cenah? Ah urang ngadongeng masa lalu we. Ya. Ustaz nah cenah ustaz mah teu diudeng teu di baju koko lain teu boga pernah make gamis rek ngaji di sareung-sareungkeun. Kumaha budak penek mah make baju pamajikan cenah. Tawa banget ustaz urang mah. Hayu bieu mah make jaket dibikeun we pakai MC ah. Meuteu rame nya make jaket kulit. Nah ustaz make jaket kulit teu digarut urang mah. Ya. Nah ustaz sama disebut ustaz teh bonusnya merendah kalakuannya can balik sugannya jadi doa gitu. Ayo ustaz sahabat heula abdi mah alma mater kebon waru teuing teu sabaraha. Ya kasusnya tong hayang nyaho orang tapi aya doa indung di dinya. Epi mamah teh nu ngalahirkeun Epi. Mane teh cikal licik nakal ngajuruna ge pang nganyerikeunana. Nah mah loncing sia mah. Namimitian spray dibetot si bapak getih hubungan dipencet dipereket ngehejenkan mana cukup ke mama teh dan mama rumah sanunga lahirkan anak tapi mama bakal jerik lebih nyeri tinggal lahirkan lamun mana ini cek untung neraka. Terus mama yang pikun hukumah sing soleh mantap berede kaputrana moga cacarekan kamu namun saya epi dengan jangan ditakin pengalaman tong baong. Eueun nu jago. Apa Firaun maotna?
warak teuing nginum. Cai laut di uyung. Jadi bungan. Naon nyabakeun manehna dikeum na laut? Gede hulu, madakna teu asup helm. Sombong. Bukti sombong naon? Aku Allah. Apa? Nu urang poho urang usaha. Menang urang poho urang menang usaha. Keun masa lalu biarlah berlalu. Dir mantan maafkan aku yang dulu. Jangan tanya aku di masa lalu karena aku sudah tidak di sana lagi. Kalau dulu aku edan, sekarang aku adan jeung padede. Baheula mah Ustaz abi tukang nganu botol kieu. Nya, baheula mah kieu Ustaz, ayeuna mah kieu. Kunaon padede sorat lain ku galon? Ngiblat. Kalau dulu aku haram jadah, sekarang mah ada di atas sajadah. Alhamdulillah. Kalau dulu aku bejat, sekarang mah aku taubat. Geus anu geus mah. Setiap orang suci punya masa lalu, orang berdosa seperti kita punya masa depan. Kullu ibnu Adam khata'un wa hor khata'in at-tawabun. Nu paur mun teu taubat, sagoreng-gorengna jelema kabeh ge pernah nyieun kasalahan. Tapi sahade-hadena jelema nu pernah nyieun kasalahan tuluy taubat. Nah, bet kudu taubat. Balik, mudik. Sabaraha baturan nu maot? Sabaraha teman seangkatan yang sudah diwafatkan? Berapa teman sama mater yang sudah diantar eta dihareup ngajajar pemukiman, penguburan? Urang teh bakal didinya kete. Hari ini kita di atas tanah, besok tanah di atas kita. Rek kitu wae. Teu nanaon kan? Nanaonan. Mun teu nyaho tong nyanyaho ah. Hirup tong kagok tapi tong ngagok. Alhamdulillah ieu aya kasepuhan nyontohan geus tepi ka bapa. Kitu wae nya banyak. Nepi ka bapa. Siaman tong. Capek teu balik teh. Matak Epi mung mamawa boga anak asup neraka. Terus Epi kudu kumaha? Ngaji, salat, sedekah, kumaha doakeun jadi ustad. Ruas atuh. Mae Epi teh ngaji henteu, mah santren teu bere, sakola teu tamat kuliah ustad. Moal rido Allah aya di rido Allah. Ngadaya nepi ka ieuna ngaji. Nepi ka viralna. Matak Ibu mung ngadoakeun budak tong kagoknya. Sok sing saleh, sing jadi ulama, sing jadi ahli Quran, sacido metu, sakecap nyata. Doa ibumu dikabulkan Tuhan. Coba Oma Irama. Dan kutukannya nu tadi teh mun ngamuk ka budak ulah sajepretna. Bising jadi doa, jadi kenyataan. Mun sieun bila kau takut pada rajamu. Kudu leuwih sieun ku saha? Tetap indung, indung mah wakil Allah. Ridollah fi ridol walidain wa syuhdullah fi syuhdil walidain. Mata teteh singnya kami toha, aa singnya kami toha. Komo ka indung sorangan. Mun hayang barokah rumah tangga. Lain dina kapinteran, lain dina kabeungharan. Ibu hayang beunghar hayang berkah. Nu berkah mah pasti beunghar, tapi nu beunghar cantang tu berkah. Contoh Fir'aun, Korun, Saklabah, Barareungan, tapi teu berkah. Ibu boga budak hayang pinter hayang soleh. Nu soleh pasti pinter, tapi nu pinter cantang tu sok. Orang soleh pasti pinter, tapi orang pinter minum tolak angin. Naikkan lagi. Mantap. Aa, teteh, aya kado ti Paepil, ngadoakeun. Barokallahu laka, sing berkah anjeun. Oke, lamun anjeun berkah, wa baroka alaika, si teteh ge kabawa berkah. Efekna, hasilna, lamun indung bapa berkah, wa jama'a bainakuma fi khair. Engke teh bakal diriungkeun ku Allah teh, teu ku di dunya, tapi di akhirat dina kahadean ngaranna surga. Maka aya doa, Rabbana hablana min azwajina wa dur riyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina ima. Indungna, bapakna, anakna, Ibrahim alaihissalam contohna, Siti Hajar contohna, Ismail sareng Ishak alaihissalam contohna, kabeh bareng kasur hoyong ngadur rumah tangga jika kitu hoyong kudu bareng ibadahna, kudu bareng ngajina, kudu bareng sedekahna, kudu bareng soleh. Tak didoakeun budak nu hadir di dieu ye. Sing aya jadi ulama lahir di dieu tina pengajian ieu ye. Rabbi habli minas. Omo putra si Aa mangke sing lahir jadi ahli Quran, sing jadi ahli ilmu, sing jadi ulama nu terkenal di dunia, nyalametkeun umatna nepi ka akhirat.
Ayo kita carikan si bapak. Gak berat ceramah kawin mah orang gede ajar deh. Kawin nama bu, gampang lu berat mah nanggung jawab. Komo aina usum pandemi, loba nu cerai, nge-WA, salah bingesan, salah kita boga gawe, nabat kudu ngesan. Biasa masalah dapur, kita sahasi hati nyin imah ya dapuran. Kugopun deh, kugopun. Loba aina teh konflik deh. Pengajuan gugat cerai di pengadilan agama. Wow, maka alhamdulillah orang masa pandemi bisa menikah dalam keadaan standar, bisa ngundang pengajian, ngayakinnya mudah-mudahan dijauhkan tina fitnah. Maka pertanyaannya, fa'aina tadhabun, rek dibawa ke mana ieu hajat, rek dibawa ke mana ieu pernikahan, nyabugia urang kungariungna di dieu mempercepat di jabah doa, mudah-mudahan rumah tangga si A'a sing sakinah, sing mawadah, sing waroh, mah bareng nepi kajan. Nah, ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah. Si bapak karunya, perjuangan anak luar biasa. Lamun dinyanyeri ku ahlak urang, hup, persoalan rumah tangga, entong nepi kaceuli kolot. Komo kasih mamah mah. Dimimiti ngalahirkan si mama hampir coplok nyawana kusabab ngehejengkan urang anak-anak. Nah, betul bu. Mekaya hari ibu. Kenapa hari ibu? Ibu itu harus dihargai. Ibumu, ibumu, ibumu. Seberapa kali tah? Tilu. Ibumu, ibumu, ibumu. Umbuka, umbuka, umbuka. Seberapa kali tah? Indung mah boga kekuatan tilu. Hamil, ngajuru, nyusuan. Bapak-bapak, bisa tuh hamil? Nah, hamilan jagona. Bapak-bapak, bisa tuh ngajuru? Pak ayam apa nyeri nangga juru ayam bapak pernah ngising teras nampi kasuek bujur lebih nyeri tidinya guys aslina wani diriungkan entar tong nganya nyeri hati awewe awewe mah nyeri nang minang gerhamil nyiram yang ayam pa istri kotok di nuripuh salakina nenengan kakandang hayam mama handphone ayam ngasihkan ke nyiram cik minta teh ayam kok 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 kok. Ternyata si mamah ada kenyiram kahayangnya tersok rubah-rubah diberi nunggarin bung yang manut kenes bapaknya balik deh diusapan porocot manut kenes bapak mainnya atas cina bubui hula dibubui hula pengen dibubui teh cina di daunan pak di daunan ya tuh mamahun ku bapak hula rasaan beher mamah kok mau kunu nyiram cina. Kadang si bapak jadi korban. Mata perjuangan kolot mah tong dipake heureuy ah. Si bapak tadi ngadongeng luar biasa. Saya menganggap geus sarua jeung bapak urang. Mantak mun anakna nganyeri aduh. Beun geus rumah tangga mah tok sok mawa masalah ka imah. Si mamah kudu ceurik deui mah atuh iraha eureun ceurikna. Iraha terakhir urang ceurik ka kolot urang. Setuju tidak? Si mama ceurik keur ngalahirkeun urang, si mama ceurik keur nganyireungkeun urang, si mama ceurik sieun urang teu kabajuan, teu kapempesan, teu kabobokan. Si mama ceurik ayeuna usum jonasi kenaikan kelas, kudu ngantri bari salantri merjuangkeun anakna sakola yang nu deukeut. Si mama ceurik sieun teu kabiayaan sakola. Si mama ceurik sieun teu lulus sakola. Si mama ceurik sieun teu kakuliahkeun. Si mama ceurik sieun eueuh biaya kuliah. Si mama ceurik sieun eueuh teu lulus kuliah. Si mama ceurik budak nangis kuliah teu meunang gawe. Si bapak si mama ceurik geus meunang gawe. Budakna sieun teu meunang jodoh ditakdirkeun beuting ieu mulung mantu. Si mama ceurik keneh sieun teu bahagia dihajatkeun make tenda aya jupa-jupa. Si mama ceurik mun ngadenge anak nu dihajatkeunana ngadenge konflik rumah tanggana. Pertanyaanna dibalik, ira ceurik urang teu kolot urang. Kiraha urang terakhir sungkem nyium tarang kolot urang ulahna hajat hukum. Sok rutinan A, kemana deketnya jarak sarua orang banyaran longokan si mamah. Saminggu di dieu. Dina saminggu teh sapoe di dieu, sapoe di dieu. Tenang geura teh kolot teh. Terus urang mawa konflik, insyaallah sakinah, mawadah, warohmah, barokah. Setuju tidak? Yuk urang doakeun ieu mah da nyecepnya. Dipanjang-panjang karunya ibu-ibu, dilebar-lebar karunya bapak-bapak. Ieu mah sejak minuhan nadar salaku sepuna Pak Haji, mudah-mudahan segala hajatna dilancarkan Allah Subhanahu wa taala. Anu hadir di dieu sing dibeungharkeun
sing dibarokahkeun nu boga hutang sing lalunas, nu teu daramang sing didaramangkeun, nu jomblo sing parangih jeung jodoh. Mudah-mudahan pandemi lewat, wabah pulang, urang tiasa umroh, tiasa haji, ngumrohkeun kolot, ngahajikeun kolot urang. Amin ya robbal alamin. Khusus ke panganten baru, barokallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Mudah-mudahan anjeun duaan berkah kumpul dina kahadean jeung anak anjeun duaan nepi ka surga bareng-bareng. Doakeun kolot urang nu geus maraot mudah-mudahan tenang di kuburnya, buka solehan budak-budakna nu masih jarum meneng, tong poho doakeun, doakeun, doakeun. Karena eta jadi bonus ke kolot urang nu geus aya di akhirat. Itu saja, mudah-mudahan bermanfaat adanya. Ngahaja teu ditamatkeun, ame dionang deui. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Ngahaja teu dipanjang-panjang, ame dionang deui. Kaseke panjang jalan ke pasar, hampura teu bisa panjang, beuteungna geus lapang. Ya. Mudah-mudahan pamunut catur, penutup babasan, mudah-mudahan ieu haplah sing jadi mubarokah. Hatur nuhun Pak MC. Hatunun Pak Deden, ngahaja menabi ka dieu tong disasahanya. Insyaallah ketemu lagi di acara dan gelombang yang sama. Lunas hutang ayah ka si Aa ta Aa. Doakeunnya si ayah sing sehat panjang yuswa, mudah-mudahan jadi pamimpin sararea. Amin ya robbal alamin. Yuk urang ngadoa yuk. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sholli 'ala Muhammad wa 'ala Muhammad kama shallaita 'ala Ibrahim wa barik 'ala Muhammad wa 'ala Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Ya ayyuhal qayyum bi rahmatika nastaghits. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta 'ardha bi nuri samsika abadan abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alnal muttaqina imama. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli hukma wa alhiqni bis solihin. Rabbana afrik alina sabra wa tawaffana muslimin. Khususon ngomong penganten, barakallahu laka wa baraka alika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana gfir lana dunubana wa kafir anna sayyidatina wa tawaffana mal abrar. Rabbana gfir lana warhamna wardu'ana wa taqabal minna wa ilna jannah wa najina minana wa aslih lana sanana kullah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala mursalin. Alhamdulillah rabbil alamin fi barakatul Qur'an al-Fatihah. Pamungkas catur ka situ meuli kopeah sakitu weah aya tomat aya peuteuy tamat euy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi khalaqal dzakara wal unsa waj'ana bainakuma tabi'atan satta wa fadala ba'dahum ala ba'din bittaqwa. Syadala ilaha illallah arrahmanirrahim wa syadana muhammadan abduhu wa rasuluhu min akhirihil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minasyaitanir rajim, wattaqu yawma la tajzi nafsun an nafsin syai'a wa la yuqbalu minha syafa'atu wa la yu'hadu minha adlu wa la hum yunsarun. Ayat. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam annikahu sunnati fa man ragiba sunnati falaysa minni. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakum wa fi khair. Rabbana hab lana min ajwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barokta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Tanggung di payun melakukan kewajiban setiap mukmin anu sajati. Ayo urang keturukan rasa syukur ka zat nu maha luhur, nu maha ngatur, nu maha gopur, nu maha ngukur. Ulah tagiwur ya Pak Haji Deden, doana luar biasa. Abdi wis dipangalengan loba tatangkalan anu leubeut ku dadaunan, tapi aya daun lagrat katebak angin, eta teh geus aya dina ukuran Allah Subhanahu wa taala. Abdi teh digeroan ku presiden ge mung malah wengi kamari aya undangan ka Jakarta ditolak. Naha? Teu didatangan. Milih ka dieu deukeut teh. Tadi tu mah cek poin. Ya jadi memang ieu takdir nu luar biasa.
Nah luar biasa nah, batur mah dibubarkan. Tapi insya Allah, sesuai satu ustaz tadi, ulah jadi fitnah, ulah jadi cukang lantaran timbuna persoalan, dari mah ikhtiar, mayar hutang nungarana nazat, doa kolot ke anak, tak wujud diijabah. Sakumaha keur pandemik wabah COVID-19 sacidung metu sakecap nyata boga cacarekan tak kasih AA aya ngona usan epi cenah teu nyangka-nyangka ruwat ka geus nakeun alas ya hajatan tapi bae we ah geus dibere jeket kulit MC sirik nya hayu urang dadar urang guar urang kupas urang bahas urang ulik urang talungtik naon ieu hikmah menikah. An-nikahu sunnati so Rasulullah. Nikah mah sunah kami. So Nabi, aya sababaraha nu kedah disegerakeun, nu inget we. Boga hutang, buru-buru bayar, nu boga hutang mudah-mudahan tahun ieu lunas. Amin. Boga keneh. Boga keur kieu hutang teu lunas. Aya kana utang teh. Bejan mare nang jodoh nu jomblo sing para pangi jeung jodona. Amin. Lah barudak can waktuna. Sekolah gelap. Nute damang sing didaramangkeun. Amin. Anu nuju aya krisis ekonomi sing dinyunormalkeun, diuikeun kana normal, corona cina balik ka ditu, mudah-mudahan kembali urang tiasa ikhtiar di jalan Allah. Amin. Jeung Nabi nu kedah dienggalkeun teh hiji. Boga hutang buru-buru bayar, waktu salat buru-buru pigawe, da umur mah teu apal, salatlah sebelum disolatkan. Ke masjidlah sebelum di ke masjid. Jaga wudu sebelum diwudukan. Komo ayeuna usum corona, teu kudu riweuh minang umah leungeun. Ku wudu ge bere sapoe 5 kali kali 3, 15 kali. Maka jaga wudu. Tah si Aa teh panganten tah. A, rek kituan teh wudu heula. Mae budakna saleh. Hayu budak yang saleh ayeuna salah. Mundet teh geden. Nya, maka sunnah teh lain nikah unggul tapi di jero nikah teh aya sunah-sunah nu kudu diindahkeun. Naon barudak teraning wae? Tenganeng di jeung teh bari jempring marani. Ya, boga hutang buru-buru bayar, waktu salat buru-buru laksanakeun. Abdullah Ahmad as-salatu bi awali waktiha. Aya tamu buru-buru suguhan, geus zuhur bieu. Tuluy aya maksiat, aduh ngadongeng yang Pak Haji daerah sa alma mater buru-buru tobat komo geus cetuk kuis cuat ka hareupnya keun we nunggeus manggeus. Tah ieu nu terkait dengan tema mun budak geus aya papasanganna buru-buru kawinkeun. Nah ustad buru-buru dikawinkeun, mobil mah tabrakan kentopna ka jero, budak mah tabrakan kentopna ka luar. Teu bisa ku ketok magic, tetak imah. Tugas di Nabi, ya ma'syarus syabab, wahai para pemuda, tongsiun teu dirizkian, yang tadinya belum dapat pekerjaan, setelah menikah mah insya Allah dapat pekerjaan. Naon pagawean ustad, minimal ngagawean pamajikan. Ya insya Allah, rezeki itu sudah tertakar, tidak akan tertukar. Walaupun keadaan lockdown, jangan breakdown, komo iman don, anggap we kuling don, nu ulama smack don. Komo suhu don, kayak kalau bang ada hat, sari don yang oska don. Ya, insya Allah, rezeki itu sudah tertakar, tidak akan tertukar. Maka bersyukur dalam keadaan pandemi, bisa kawin. Dalam keadaan wabah, bisa nikah. Nah, ustaz ri wabah, waktu benar-benar beribadah. Ya, COVID coba pikirkan dengan seksama. Corona coba robah niat. Loba nu geus kawin cara rape, kuna dia cawin kawin dicape. Berarti niatna teu karena apa? Karena oleh. Kalau menikah karena cantik, sagedeung deui istri urang meotan kulitna. Ya. Terus tepuguh banget nak dari listena kamera ada 360 pipo jeng opo ningali kieu nama dina handphone mah geulis cambernik ningali kieu mah cambergong. Nah rek anger cintana maka kata Nabi nikahilah orang yang akan kau nikahi 4 hal. 1 kecantikannya manusiawi eueuh lalaki nu tersepan geulis eueuh awewe nu tersepan gagah tapi tidak ada yang abadi. Mulain karena Allah capek
selebritis kelopan dicerai. Ya, karena gelis, karena ganteng, moal abadi. Karena harta, loba, nuker. Ngorakna, kerbujangan anak, miskin, tapi nges kawin beunghar. Loba anu keur ngorana gagah tapi geus kawin mah putarina jutawan jadi sangsarawan sariawan. Moal abadi mun kana geulis kana harta moal abadi. Kana turunan teu jadi jaminan punten ditek-tekan ku abdi. Ibrahim alaihi salam teh gaduh Rama. Nyage putrana Nabi, Rama nama teu kabawa. Lut alaihi salam gaduh bojo, istri nama teu kabawa. Nuh alaihi salam gaduh putra, budak nama teka bawa, sadapur, sasumur, sakasur, salembur, sagubernur, sagulung, sagalang, sagaleng, cantang tuh, sasurga. Bayi tijan nanti teh mahal. Aya anu istrina soleha, sarogena suluha, diraun. Nah, mata tadi salawat heula di hareup. Kama barok ta'ala Ali Ibrahim. Mudah-mudahan rumah tangga si A'a, sapertos rumah tangga Nabi Ibrahim. Amin. Anu anak, istri, pamajikan bareng kabeh ka surga cocok yang ayat ku anfusakum wa ahlikum nar teu ukur bareng di dunia tapi bareng sabonoroyot sakeluarga, saanak, saincu indung bapak asup ka surga kama barok ta'ala Ali Ibrahim seperti berkahna keluarga Ibrahim. Nona yang berkah Ustaz subutul khair angerna kahadean malah jiadatul khair nambahna kahadean. Ibrahim alaihissalam, Ismail alaihissalam, Ishak alaihissalam, nabi-nabi nu dimuliakeun ku Allah disebut kene namina tiap salat betul? Tiap salawat. Kama barokna ali Ibrahim mabarik ala Muhammad. Berkah mah aya di nabi. Kumaha berkahna Ustaz? Sanajan geus maot padede disebut kene namina. Mantap tadi terus saur Pak Ustaz nu sambutan. Kudu jadi cukang lantaran ngariung teh jadi kehadean ulah jadi fitnah. Mun salat wajib sok ngegeser salat sunat biar bumi jadi saksi atas perbuatan kita waktu hidup dipake ibadah. Maka niatan rumah tangga teh ibadah. Mun ukur kawin mah doma ge karawin. Betul tidak? Mun ukur endogan mah hayang ge endogan. Ya maka endog hayang teh haram. Karena lahir tina perjinahan hayam. Hayam hayam nu kawin resmi ngonang Ustaz pidato juga kieu. Nya. Gede ya. Nadak bismillah luruskeun niat rek ngayung sagara kahirupan nepi ka pake trok itu teu bareng di dunya tapi bareng sa surga seperti Ibrahim, Ismail, Ishak, Hajar sareng Siti Sarah bareng ka surga. Hayu ditinggalna naon Ustaz nepi ka disebut berkah? Manasik teureun-eureun. Ilman yuntafa'u bihi kudu boga ilmu a supaya budak teh diangkat harkat martabat darajat ku kolot seperti Ibrahim punya anak nabi Ismail dan Ishak kaangkat darajatna kusabab boga ilmu manasik ngaranna indungna soleha boga sedekah jariah nu teu eureun-eureun jam-jam ngaranna aya jam-jam saat oh. Tarik salah. Sok itu sok rugi ai ngaji bari nanya teh. Ibu-ibu rukun Islam aya. Jam-jam teh saat-saat tidak pernah kurang dan kering barokah. Siti Hajarna mah tos teu aya inget teh Aisyah ieu perjuangan jam-jam nepi ka ngeuweuh. Mata tong sieun nyeun amama sok jalan rusak benerkeun. Sembako loba di imah bagikeun. Eueuh nu miskin gara-gara babagi, eueuh nu malarat gara-gara sedekah. Betul? Kumis dikurut bro deui, punuk dipake nanggung kadon muncuguh. Tukang beca asana peot can ngabeca mah pake cik mah poe nu asana kieu. Sok ibu mun panginjeung tukang beca cik mang nya bah. Bener teu teh cenihin kecuali salakeun tukang beca nanggung. Jadi aa tong sieun mun niat nikah ibadah karena Allah lillah mual lelah mual ditinggali pemajikan ngolotan mewatan mual ikhlas di nafkahan karena orang menikahna karena Allah lain karena maneh gelis lain karena maneh beunghar lain karena maneh gagah istri juga melayani suami harus karena Allah mun teu karena Allah capek aya pemajikan eta ngalayanan salaki bari nyalicik biasa reka urut teumun berarti geus teu ngilu hatena. Ibu kasalaki mah kudu ikhlas
mun salaki balik gawe capek tong loba ditanya jika kamen ben ayah di mana dengan siapa arudek ayah pengen apa. Satu pertanyaan saja. Terus tawaran, ayah bade bobo heula, bade emam heula, bade ibak heula. Salakina nurudet, hayang bobo bari ibak bari emam. Satu jelema meri. Teteh tong rudet, siapkeun jolang, cayan sanguna kadinyakeun. Mangga mamam. Ya, jadi sakinah teh tugas istri, tenangkeun hate salaki. Tong bawe ca menembang ketemu lebih ka salaki teh loba dahar di luar. Naon lain pasakan nu teungeunah, beungeut nu teungeunah. Ramijud rarai teh geuningan. Jam medut bae jam motrot. Ya. Sekali urang hideung salaki teh nyium kopi sorangan, komenna teh tu bapa sia cageur cenah. Ya. Kata AA ngajina kudu ka Rasulullah. Rasul mah ngaputan sorangan, ngalayani sorangan. Hiji mangsa Siti Aisyah mang ninyukeun cai salah gula ka Don Kuhuyah. Heuh teu ngamak Nabi mah. Kadang belnye seuri. Bagaimana cenah teh buatanku? Mun ayeuna mah alangkah indahnya cenah kalau diminum berdua. Mecek basa urang mah pisan geus. Atuh minta hampura nya. Lain yang bagi banyu kan Aisyah. Kereta daging jadi hut asal. Rudak tepuk konem. Yang mata penting. Fadbar bidat tidin dari bat yada. Ngaji sabada nikah teh penting. Ula ukur piknik ka derenten ka panganaran ka bon binatang. Tapi pemajikan salaki tara diingetkan ka pengajian. Nanti rumahnya akan jadi hotel yang hanya dipakai alat tidur bareng. Rumahnya akan jadi bioskop yang dipakai nonton bareng. Rumahnya akan jadi warnet yang dipakai mainkan kuota bareng. Tepena dipakai ngaji bareng. Jauh ke bayi tijan nanti. Entah wajib di imatin punya taya murota, store bacaan, salaki ke pemajikan, anak ke indungna, genah jadi pesantren rumah. Rugi tuh. Innalladzina yatsluna kitab Allah lamun selalu membaca kitab Allah wa aqumus shalah kamu aina stay at home lockdown berjamaah di imah menegakkan salat terus aya rezeki leuwih bagi-bagi ka tetangga ulaika yatsluna tijaratan lan tabur moal bangkrut eta keluarga aya nu miskin gara-gara babagi aya aya nu malarat gara-gara sedekah salaki rudet sedekahkeun we bu sok geura hararam ngomong geus kolot gede amat pura pikeun ka tetangga sok ibu masri sila ipin saya narima setoran cuma urang mah panyakit hate atuh tetangga kuriap gebeg tetangga meuli enmek gebeg tetangga meuli mobil gebeg tetangga salakina kawin deui pingsan hay eceuri we dari salaki abi ustad atuh keduaannya steng-steng ya. Jadi sing soleh, jika Ibrahim alaihissalam membawa istri dan keluarganya masuk surga dengan ujian anak aduh subhanallah. Sekedeng di kurban jasa putra Ibrahim namina Nabi Ismail alaihissalam. Eureun teu kurban tiap tahun. Didoakeun tahun ieu nu hadir di sing barisa kurban. Duhnya Ibrahimna tos teu aya, Siti Hajarna tos teu aya, Ismail alaihissalam tos teu aya. Tapi jasana ngocor terus, manasik jalan terus, jam-jam jalan terus, etak kurban jalan terus. Ayah di keluarga kama barok ta'ana Ali Ibrahim, seberkah keluarga Ibrahim. Maka doakan si A'a, sing jika Ibrahim mimpin rumah tangga teh, bertauhid ke Allah. Kudu karena Allah, ulah karena oleh. Oma oleh karena jeung karena oleh-oleh. Keur macul mangih belut, cokotong. Cokok, bonus. Keur ngaji dibere jaket kulit, tapi tong. Tong ngambek MC ah, sirik kali. Eta mah efek samping. Nikah. Aya jalan rezeki boga gawe beungar barokah. Alhamdulillah berarti doa salila ngonang tetangga pas nikah teh diijab. Maka doakeun sing berkah. Sesuai doa pernikahan barakallahu laka domirna kalalaki ka anta munki anti matak jurik awewe ngaranna kunti jurik kalalaki kunta ya. Nah lalaki nah lalaki didoakeun lalaki mah pamimpin ari jalu qawamuna lan nisa mulalakina siga Ibrahim alaihissalam sapatos Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tinggali ngenahin kanu dihanap nage maka ahas sing jiga Ibrahim insya Allah si teteh bakal jiga Siti Hajar.
kuat mentalna, percaya ka salaki, bener ngadidik budakna. Lahir we Ismail jeung Ishak, genah teh rumah tangga teh qurrata ayun. Tenang balik ti mamana teh. Cek si teteh, ustaz ari tugas abi naon? Sakinah. Naon ari sakinah? Lain sanajan aki-aki ngeunah. Sakinah teh angzala sakinah tapi kulubil mukminin bisa nenangkeun hate salaki. Telobananya, telobarude romantis, harmonis, genah. Ya. Geus tugas ibu mah eta. Ai ibu tugasna teh lain ngurus salaki, lalajo drama Korea nepi ka barentit. Papatahanku salaki mah kadon nyangangan ku drama Korea memewek di Sugebea. Ya ningali salaki teh jiga blek kerupuk atuh. Jangan ningali nu kana resep na TV, ningali salaki teh ah ngahunyut we. Mun salaki nang geus tepeguh bentuk mah. Da beki dia teh salaki teh beki kasep iroh. Ya. Disidik-sidik mun keur sare teh nu tadina taena si Aa kerekna romantis keneh. Kayak masa gedeni. Ngomong geus nyupir jauh di lembur di luar kota. Si ibu nate begang. Kunaon eceun dibegang kitu. Sare gaganggu wae gigireun nu kitu mah tingali ustad nyoba fotona geus teu jelas bentukna mana beungeut mana beuteu. Cakap mah ieu teh saha? Da salakina da loba lajo drama Korea. Tah, teteh rek nampi keneh teh mun si Aa mengalami perubahan fisik. Tabung niatna karena Allah mah mau rubah. Di layanan di cek bahasa Indonesia nama dilayani, disikapi dengan ikhlas, hade goreng salaki uin. Nah, harampangnya juga Asia melayani suaminya walaupun jahat. Tetap jalan ke surga, mentak hati-hati. Ngenana kawin mah nganti 2 bulan, tadi itu nama konbuk ge diganti, na pon sehatnya, kutadina beb jadi bebek, kutadina ae jadi ayam. Tadi itu na inung barudak, poda, polisi dapur, ah segala rupa ganti. Maka yang paling berat dalam menikah itu apa? Yakinah. Eta tugas awewe. Mawadah tugas lalaki. Nangan di sekinu halal. Membudak yang soleh, hati-hati para mudah. Ulah segala diasupkan. Racleng mudaknya juga bilatung. Komo bab nyena, make doa heula. Ibu, ibu tos apa? Doa nyen mudak? Allahumma barik lana lain. Lalaki rek didahar. Allahumma janibna syaiton. Ya Allah jauhkan tina campur tangan setan. Wajanibna syaiton bima rojak tanah. Kusabab mencampur tangan setan. Iya budak teh rek dirijikan ke abdi. Ke karakternya jadi mentak tadi diselapkan di hareup A. Wudhu lah. Sholat lah 2 rokaan. Baca Quran lah sayat mah. Ame budaknya jadi ahli kur. Tina nyiuna teh diproses. Ya mantak tong tergesa-gesa. Gerges kedebuk teh pagawean setan, maka nyalindung dijauhkeun tinu setan. Ulah nyalahkeun budak. Loba ibu-ibu nu garos singsat mun keuheul ka budak teh, siapa juga bapak sia monyet. Cek budana teh, hay mah bet kawin jeung si bapa. Jadi abina juga kitu. Ya, awas. Tamiang meulit kabitis. Ya. Salamatul insan wahib di lisan. Ibu abi teh teka pikir jadi ustaz diondangan wahaja tablik akbar juga kieu. Doa kolot. Matak ibu mun keuheul ka budak sing apiknya ngomongnya sakeuheul kumaha si inget kenyeuna teh kenyeuna mah jempling sing soleh nabet kudu soleh dunia akan diwariskan kepada orang yang soleh surat 2 Hijri 105. Ibu bade soleh bade pinter boga budak nu soleh mah pasti pinter tapi nu pinter mah cantang nu soleh. Kumaha ustaz supaya budak soleh? Bawa ke kelurahan ganti ngaranna jadi soleh. Lain ngaranna prilakuna. Naon tanda nu soleh? Tadi disebut ngaji, salat, sedekah. Moal aya masalah, moal bangkrut cadurugi. Budak Aa, bismillahnya memimpin si teteh bawa kana kasolehan. Di doakeun nu soleh mah ku sadunya tiap salat. Assalamu alayna wa ala ibadillahis. Mun handphone-na mah kudu aktif, hate kudu hirup, iman kudu sarua, amal kudu sarua. Sahwai nu salat di dunia ieu, mun urang amalna sarua, imanna sarua, kasetrum tak kudu doa eta teh pagi bae jiga. Yakin abdi mah urang ge mah saroleh. Nah, imahna deket kuburan. Mun urang ge bedegong ka cida eta ayat ngapoe ka ciri. Hari ini kita di atas tanah
besok tanah di atas kita. Mentakmun orang dia renjau barang gaju burongong bu, ah iya berarti hatena parah. Eta kuburan dia wae asa uji nyali ngeliwat kadinya, ya lemutkan hati. Supaya naon? Supaya orang sadar bahwa ada hidup setelah mati, ada akhirat setelah dunia. Apa yang kita bawa? Bekal yang namanya ketakwa. Naon ayo takwa? Siun. Ayo siun aku saha? Ku corona. Diti tadi cadar mambung. Urang wae bieu mah make masker, make cadar. Nya. Teu naon, urang bakal meunang pahala tina kawaspadaan. Sok tetap cuci tangan, tetap jaga jarak, selalu bersih-bersih pulang dari manapun mandi, jadi berseka. Tak Islam teh ngajarkeun kebersihan leuwih ti heula. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang menjaga kebersihan dan mencintai kepada orang-orang yang bertaubat. Maka yuk bertaubat. Tadi saya ku MC ditanya heula di wawancara heula nang TV-na. Ustaz bade nerangkeun naon cenah? Ah urang ngadongeng masa lalu we. Ya. Ustaz, nah cenah ustaz mah teu diudeng, teu di baju koko, lain teu boga pernah make gamis rek ngaji di sareung-sareungkeun. Kumaha budak penek mah make baju pamajikan cenah. Tawa banget ustaz urang mah. Hayu bieu mah make jaket dibikeun we pake MC ah. Meuteu rame nya, make jaket kulit. Nah ustaz make jaket kulit teu digarut urang mah. Ya. Nah ustaz sama disebut ustaz teh bonusnya merendah kalakuannya can balik sugana jadi doa gitu. Ayo ustaz saha baheula abdi mah alma mater kebon waru teng dalem sabaraha. Ya kasusnya tong hayang nyaho orat. Tapi aya doa indung di dinya. Epi mamah teh nu ngalahirkeun Epi. Mane teh cikal licik nakal ngajuruna ge pang nganyerikeunana. Nah mah loncing sia mah. Namimitian spray di betot si bapak getih hubungan dipencet di berkat ngehejenkan mana sebutnya ke mama teh dan mama rumah sanunga lahirkan anak tapi mama bakal jerik lebih nyeri tinggal lahirkan lamun mana nincet untung neraka terus mama yang pikuduku maha sing soleh mantap berdede kaputrana moga cacarekan kamu namun saya epi dengan jangan ditakin pengalaman tong bao uwan ujah no. Apa Fir'aun maut nak warah kita yang nginum cahil laut diuyung jadi bunghar non nyabagun manena dikeum na laut gede hulu matakna terasuk helm sombong bukti sombong naon aku Allah apa? nu urang poho urang usaha menang urang poho urang menang usaha kena masa lalu biarlah berlalu. Dir mantan maafkan aku yang dulu. Jangan tanya aku di masa lalu karena aku sudah tidak di sana lagi. Kalau dulu aku edan, sekarang aku adan cepat dede. Baheula mah ustaz abi tukang kanu botol kieu. Nya, baheula mah kieu ustaz eno mah kieu. Kunaon pa deden sorat lain ku galon. Ngiblat. Kalau dulu aku haram jadah, sekarang mah ada di atas sajadah. Alhamdulillah. Kalau dulu aku bejat, sekarang mah aku taubat. Geus anu geus mah. Setiap orang suci punya masa lalu, orang berdosa seperti kita punya masa depan. Kullu ibnu Adam khotoun wa khairu khotoin at-tawwabun. Nu paur mun teu taubat, sagoreng-gorengna jelema KBG pernah nyieun kasalahan, tapi sahadeh-hadehna jelema nu pernah nyieun kasalahan tuluy taubat. Naha bet kudu taubat balik mudik sabaraha babaturan geus maot sabaraha teman seangkatan yang sudah diwafatkan berapa teman sealma mater yang sudah diantar eta dihareup ngajajar pemukiman penguburan urang teh bakal di dinya keteh hari ini kita di atas tanah besok tanah di atas kita rek kitu wae teu nanaon kan nanaonan mun teu nyaho tong nyanyaho ah. Hirup tong kagok tapi tong ngagok. Alhamdulillah ieu aya kasepuhan nyontohan geus tepi ka bapa kitu we nya panya. Nepi ka bapa siaman tong. Capek teu balik teh. Mentar Epi mung mamah boga anak asup neraka. Terus Epi kudu kumaha? Ngaji, salat, sedekah kumaha doakeun jadi ustad ruas atuh. Mae Epi teh ngaji henteu, mah santren teu bere, sakola teu tamat kerja ustad moal. Ridho Allah aya di ridho kolot. Ngeureuyeun nepi ka ieu ngaji. Nepi ka viralna
Tadi ibu mau ngadoakeun budak tong kagoknya. Sok sing soleh, sing jadi ulama, sing jadi ahli Quran, sacido metu, sakecap nyata. Doa ibumu dikabulkan Tuhan. Cek Oma Irama. Dan kutukannya nu tadi teh amun ngamuk ka budak ulah sajepretna. Bising jadi doa, jadi kenyataan. Mun sieun bila kau takut pada rajamu. Kudu leuwih sieun ku saha? Tetap indung, indungnya wakil Allah. Ridollah fi ridol walidain wa syuhdullah fi syuhdil walidain. Mata teteh singnya kami toha, aa singnya kami toha. Komo ka indung sorangan. Murayang barokah rumah tangga. Lain dina kapinteran, lain dina kabeungharan. Ibu hayang beunghar hayang berkah. Nu berkah mah pasti beunghar, tapi nu beunghar cantang tu berkah. Contoh Fir'aun, Korun, saklabah barareungan, tapi seberkah. Ibu boga budak hayang pinter hayang soleh. Nu soleh pasti pinter, tapi nu pinter cantang tu soleh. Orang soleh pasti pinter, tapi orang pinter minum tolak angin. Mantap. Aa, teteh aya kado di Paepil, ngadoakeun. Barakallahu laka, sing berkah anjeun. Ge lamun anjeun berkah wa baraka alaika, si teteh ge kabawa berkah. Efekna, hasilna lamun indung bapa berkah wa jamaa bainakuma fi khair. Engke bakal diriungkeun ku Allah teh teu ku di dunya tapi di akhirat dina kahadean ngaranna surga. Maka aya doa, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina ima. Indungna, bapakna, anakna Ibrahim alaihissalam contohna, Siti Hajar contohna, Ismail sareng Ishak alaihissalam contohna, kabeh bareng kasur hoyong ngadur rumah tangga jika kitu hoyong kudu bareng ibadahna, kudu bareng ngajina, kudu bareng sedekahna, kudu bareng soleh. Entak didoakeun budak nu hadir di dieu ye, sing aya jadi ulama lahir di dieu tina pengajian ieu ye. Rabbi habli minas omong putra si Aa mangke sing lahir jadi ahli Quran, sing jadi ahli ilmu, sing jadi ulama nu terkenal di dunia, nyalametkeun umatna nepi ka ahe. Tah eta teh carekan si bapa, da beurat ceramah kawin mah urang ge diajar deui. Kawinna mah Bu, gampang, nu beurat mah nanggung jawab. Komo ayeuna usum pandemi, loba nu cerai nge WA, sarabi ngeusan salaki teu boga gawe, nah bet kudu ngeusan. Biasa masalah dapur, kita sahasi atuh nyieun imah aya dapuran. Ku goput we, ku goput. Loba ayeuna teh konflik teh. Pengajuan gugat cerai di pengadilan agama. Wow, maka alhamdulillah urang masa pandemi bisa menikah dalam keadaan standar, bisa ngundang pengajian, ngayakeun ieu mudah-mudahan dijauhkeun tina fitnah. Maka pertanyaannya, fa aina tadhabun? Rek dibawa ka mana ieu hajat? Rek dibawa ka mana ieu pernikahan? Nya bugia urang ku ngariungna di dieu mempercepat ijabah doa. Mudah-mudahan rumah tangga si Aa sing sakinah, sing mawadah, sing warohmah bareng nepi ka jannah. Ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah. Si bapa karunya perjuangan anana luar biasa. Lamun dinyanyeri ku akhlak urang, heup. Persoalan rumah tangga entong nepi ka ceuli kolot. Komo kasih mamahna. Dimimiti ngalahirkeun si mama hampir coplok nyawana kusabab ngaheujeungkeun urang anak-anakna, betul Bu? Muka aya hari ibu. Kenapa hari ibu? Ibu itu harus dihargai. Ibumu, ibumu, ibumu. Seberapa kali tah? Tilu. Ibumu, ibumu, ibumu. Umbuka, umbuka, umbuka. Seberapa kali tah? Indung mah boga kakuatan tilu. Hamil, ngajuru, nyusuan. Bapak-bapak, bisa tuh hamil? Nah, hamilan jagona. Bapak-bapak, bisa tuh ngajuru? Pak hayang apa nyerina ngajuru hayang? Bapak pernah ngising teras nepi ka soek bujur. Leuwih nyeri tidinya guys. Aslina wani diriungkeun. Eta tong ngajeun nyeri ate awewe. Awewe mah nyerina mineng keur hamil nyiram. Jeung hayang paeus dikotok nih. Nuripuh salakina neneangan ka kandang hayam mamawa handphone.
Hayang, ini kan kenyirang, cik minta teh hayang. Kok. Ternyata si mamah mada kenyirang, kahayangnya teh sok rubah-rubah. Diberi nunggaring bung, hayang manut ganes. Bapaknya balik deh. Diusapan porocot. Hanet kene, bapak mainnya atas cina bubui hula, dibubui hula. Ingat dibubui teh cina di daunan pak, di daunan. Ya tu mama hen, ku bapak hula. Rasaan, beher mama, kau mau kudu nyiram cina. Kadang si bapak jadi korban. Mata perjuangan kolot mah tong dipakai hari ah. Si bapak tadi ngadongeng luar biasa. Saya menganggap bersaruan yang bapak urang. Mata mun anak nanganya nyeri, aduh, pun. Wis rumah tangga mah tok sok mawa masalah ka imah. Si mama kudu ceurik deui mah atuh iraha eureun ceurikna. Iraha terakhir urang ceurik ka kolot urang. Setuju tidak? Si mama ceurik keur ngalahirkeun urang, si mama ceurik keur nganyireumkeun urang, si mama ceurik jeung urang teu ka bajuan, teu ka pempeusan, teu ka bobokan. Si mama ceurik ayeuna usum donasi kenaikan kelas, kudu ngantri bari salantri merjuangkeun anakna sakola yang nu deukeut. Si mama ceurik sieun teu ka biayaan sakola. Si mama ceurik sieun teu lulus sakola. Si mama ceurik sieun teu ka kuliahkeun. Si mama ceurik sieun eueuh biaya kuliah. Si mama ceurik sieun eueuh teu lulus kuliah. Si mama ceurik budak nangis kuliah teu meunang gawe. Si bapa si mama ceurik geus meunang gawe. Budakna sieun teu meunang jodoh ditakdirkeun beuting ieu mulung mantu. Si mama ceurik keneh sieun teu bahagia dihajatkeun make tenda aya jupa-jupa. Si mama ceurik mun ngadenge anak nu dihajatkeunana ngadenge konflik rumah tanggana. Pertanyaanna dibalik, ira ceurik urang keur kolot urang. Iraha urang terakhir sungkem nyium tarang kolot urang ulahna hajat hungkul. Sok rutinan a, gimana deketnya jarak sarua orang banyaran. Longokan si mama. Saminggu di dieu. Dina saminggu teh sapoe di dieu, sapoe di dieu. Tenang geura teh kolot teh. Terus urang mawa konflik, insyaallah sakinah, mawadah, warohmah, barokah. Setuju tidak? Yuk urang doakeun ieu mah da nyecepnya. Dipanjang-panjang karunya ibu-ibu, dilebar-lebar karunya bapak-bapak. Ieu mah sejak minuhan nadar salaku sepuna Pak Haji. Mudah-mudahan segala hajatna dilancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Anu hadir di dieu sing dibeungharkeun, sing dibarokahkeun, nu boga hutang sing lalunas, nu teu daramang sing didaramangkeun, nu jomblo sing parangih jeung jodoh. Mudah-mudahan pandemi lewat, wabah pulang, urang tiasa umroh, tiasa haji, umrohkeun kolot, ngahajikeun kolot urang. Amin ya robbal alamin. Khusus ke pengantin baru, barokallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Mudah-mudahan anjeun duaan berkah kumpul dina kahadean jeung anak anjeun duaan nepi ka surga bareng-bareng. Doakeun kolot urang nu geus maraot mudah-mudahan tenang di kuburnya ku kasolehan. Budak-budakna nu masih jarum meneng tong boho doakeun. Karena eta jadi bonus ke kolot urang nu geus aya di akhirat. Itu saja mudah-mudahan bermanfaat adanya. Ngahajat teh ditamatkeun ame dionang deui. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi, ngahajat teh dipanjang-panjang ame dionang deui. Kaseke panjang jalan ke pasar, hampura teu bisa panjang beuteungna geus lapar. Ya. Mudah-mudahan pamunut catur penutup babasan mudah-mudahan ieu haplas sing jadi mubarokah. Hatur nuhun Pak MC. Hatur nuhun Pak Deden, ngahaja mun abdi ka dieu tong disasahanya, insyaallah ketemu lagi di acara dan gelombang yang sama. Lunas hutang ayah ka si Aa ta Aa. Doakeunnya si ayah sing sehat panjang yuswa, mudah-mudahan jadi pamimpin sararea. Amin ya robbal alamin. Yuk urang ngadoa yuk. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Ya ayyuhal qayyum bi rahmatika nastaghits. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta ardha bi nuri samsika abadan abadan bi rahmatika ya rahmar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alnal muttaqina imama. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli hukman wa alhiqni bis solihin. Rabbana afrigh alaina sabra wa tawaffana muslimin. Khususon ngomong penganten barakallahu lak wa baraka alika wa jama'a bainakum fi khair.
Rabbana gfir lana dunubana wa gfir anna sayyidatina wa tawaffana mal abrar. Rabbana gfir lana warhamna warduana wa taqabal minna wa ilhina jannah wa najina minanar wa aslih lana sanana kullah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah rabbil alamin fi barakatil umul Quran al-Fatihah. Pamungkas catur kacisitu meuli kopeah sakitu weah aya tomat eh beuteuy tamat euy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal dzakara wal unsa waj'ana bainakuma tabi'atan satta wa fadala ba'dahum ala ba'din bittaqwa. Syada la ilaha illallah arrahmanirrahim wa syada Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Min akhirihil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minasyaitanir rajim, wattaqu yawma la tajzi nafsun an nafsin syai'a wa la yuqbalu minha syafa'atu wa la yu'khadu minha adlu wa la hum yunsarun. Ayat. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam annikahu sunnati faman ragiba sunnati falaysa minni. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakum wa fi khair. Rabbana hablana min ajwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barokta ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Tanggung ti payun marukakeun kawajiban setiap mukmin anu sajati. Hayu urang keturukeun rasa syukur ka zat nu maha luhur, nu maha ngatur, nu maha gopur, nu maha ngukur. Ulah tagiwur ieu Pak Haji Deden doana luar biasa. Abdi weh di pangalengan loba tatangkalan anu leubeut ku dadaunan tapi aya daun lagrag ka tebak angin eta teh geus aya dina ukuran Allah Subhanahu wa taala. Abdi teh digeroan ku presiden ge mung malah wengi kamari aya undangan ka Jakarta ditolak. Naha? Teu didatangan. Milih ka dieu deukeut teh. Ari tu mah cek poin. Ya jadi memang ieu takdir nu luar biasa. Nah luar biasa nah batur mah dibubarkeun. Tapi insyaallah sesuai saru ustaz tadi ulah jadi fitnah, ulah jadi cukang lantaran timbulna persoalan dari mah ikhtiar mayar hutang nu ngaranna nazat doa kolot ka anak tak wujud diijabah. Sakumaha keur pandemi wabah COVID-19 sacidu metu sakecap nyata boga cacarekan tak kasih AA yang ngonang usan epi cenah teu nyangka-nyangka ruwat ka geusna teh alas ya hajatan tapi bae we ah teh mesti bere jeket kulit MC sirik euy nya. Hayu urang dadar, urang guar, urang kupas, urang bahas, urang ulik, urang talungtik. Naon ieu hikmah menikah? An-nikahu sunnati so Rasulullah. Nikah mah sunah kami. So Nabi aya sababaraha nu kedah disegerakeun, nu inget we. Boga hutang, buru-buru bayar, nu boga hutang mudah-mudahan tahun ieu lunas. Amin. Baroga keneh. Bokeur kieu hutang teu lunas. Bicara mari nang jodoh nu jomblo sing para pangi jeung jodona. Amin. Lah barudak can waktuna. Sakola heula. Nu teu damang sing didaramangkeun. Amin. Anu nuju aya krisis ekonomi sing dinyunormalkeun, diuihkeun kana normal, corona cina balik ka ditu, mudah-mudahan kembali urang tiasa ikhtiar di jalan Allah. Amin. Jeung Nabi nu kedah dienggalkeun teh hiji. Boga hutang buru-buru bayar, waktu sholat buru-buru pigawe, da umur mata apa, sholatlah sebelum disolatkan, ke masjidlah sebelum di ke masjid, jaga wudu sebelum diwudukan. Omong ayana usung corona, tukudu riwe minang umah lengan, kuwudu gebere, sapoe 5 kali kali tilu, 15 kali, maka jaga wudu. Tasi aat apa nganten dah.
Ah, kituan teh wudhu lah. Ame budakna soleh. Ai budak yang soleh ayeuna salah. Mundur teteh geden. Nya, maka sunnah teh lain nikah unggul, tapi di jero nikah teh aya sunnah-sunnah nu kudu diindahkeun. Naon barudak tarani wae. Tonganeng dijieun teh bari jempling marani. Ya, boga hutang buru-buru bayar. Waktu sholat buru-buru laksanakan. Abdullah Akmal as-sholatu biawali waktiha. Ayat tamu buru-buru suguhan. Guys, luhur dia. Tuluy ayat maksiat. Aduh, ngadongeng yang Pak Haji. Daerah sa alma mater. Buru-buru tobat. Kamu guys. Cetuk kuis. Cuat kaharapnya. Kan menunggu semangat. Tak iya nu terkait dengan tema. Mun budak guys ayat papasangan anak. Buru-buru kawinkan. Nah Ustaz buru-buru dikawinkan. Mobil mah tabrakan kentopna ka jero, budak mah tabrakan kentopna ka luar. Bisa ku ketok magic, ketak iman. Tugas di Nabi, ya maksyarus syabab. Wahai para pemuda, tong siun teu dirizkian. Yang tadinya belum dapat pekerjaan, setelah menikah mah insya Allah dapat pekerjaan. Naon pagawean Ustaz? Minimal ngagawean pamajikan. Ya insya Allah rezeki itu sudah tertakar, tidak akan tertukar. Walaupun keadaan lockdown, jangan breakdown, komo iman don, anggap we cooling don, nu ulama smack don, komo suhu don, kayak kalau bang ada hat sari don yang oska don. Ya insya Allah rezeki itu sudah tertakar, tidak akan tertukar. Maka bersyukur dalam keadaan pandemi bisa kawin, dalam keadaan wabah bisa nikah. Nah Ustaz ri wabah waktu benar-benar beribadah. Ya, COVID coba pikirkan dengan seksama. Hei corona coba robah niatnya. Loba nu geus kawin cara rapi, kuno dia cawin kawin capek. Berarti niatnya teu karena Allah, karena oleh. Kalau menikah karena cantik, sagedeung deui istri urang meotan kulitna. Ya. Terus tepuguh banget nak. Garelis tena kamera ada 360 pipo. Jeng opo ningali kieu nama dina handphone ngagelis cambernik ningali kieu macam bergong. Nah, rek anget cintana. Maka kata Nabi, nikahilah orang yang akan kau nikahi empat hal. Satu, kecantikannya manusiawi. Eueuh lalaki nu tersepan geulis, eueuh awewe nu tersepan gagah. Tapi tidak ada yang abadi. Mulai karena Allah capek. Selebritis ke loba nu cerai. Ya, karena geulis, karena ganteng moal abadi. Karena harta loba nu keur ngorakna keur bujanganna miskin tapi geus kawin beunghar. Loba anu keur ngorana gagah tapi geus kawin mah putarina jutawan jadi sangsarawan sariawan. Moal abadi mun kana geulis karena harta moal abadi. Karena turunan terjadi jaminan punten ditek-tekan ku abdi. Ibrahim alaihissalam teh gaduh Rama. Nyage putrana Nabi, Rama nama teh kabawa. Lut alaihissalam gaduh bojo, istri nama teh kabawa. Nuh alaihissalam gaduh putra, budak nama teh kabawa. Sadapur, sasumur, sakasur, salembur, sagubernur, sagulung, sagalang, sagaleng, cantang tuh sasurga. Bayi tijan nanti teh mahal. Aya anu istrina soleha, sarogena suluha, firaun. Tah, mata tadi salawat heula di hareup. Kama barok ta'ala Ali Ibrahim. Mudah-mudahan rumah tangga si A'a seperti rumah tangga Nabi Ibrahim. Amin. Anu anak, istri, pamajikan, bareng kabeh ka surga. Cocok yang ayat ku anfusakum wa ahlikum nar. Diukur bareng di dunia, tapi bareng sabonoroyot, sakeluarga, saanak, saincu, indung bapak asup ka surga. Kama barok ta'ala Ali Ibrahim. Seperti berkahna keluarga Ibrahim. Orang yang berkah Ustaz, subuhul khair. Angerna kahadean, malah jiadatul khair. Nambahna kahadean, Ibrahim alaihissalam, Ismail alaihissalam, Ishak alaihissalam, nabi-nabi nu dimuliakeun ku Allah disebut kene namina tiap salat, betul? Tiap salawat. Kama barok ta'ala Ali Ibrahim, mabarik ala Muhammad. Berkah mah aya di nabi. Kumaha berkahna Ustaz? Sanajan geus maot, padahal
disebutkan yang namina. Mantap tadi terus saur pak ustadz sambutan. Kudu jadi cukang lantaran ngariung teh jadi kehadian ulah jadi fitnah. Mulai sholat wajib sok ngegeser sholat sunat biar bumi jadi saksi atas perbuatan kita waktu hidup dipakai ibadah. Maka niatan rumah tangga teh ibadah. Mun ukur kawin mah doma ge karawin. Betul tidak? Mun ukur nogan mah hayangnya ada nogan. Ya maka nogah yang teh haram. Karena lahir tina perjinahan hayam. Ayah hayam nu kawin resmi ngonang ustad pidato juga kia. Ya, gede. Ya, nadak bismillah ah, lurus ke niat. Rek ngayung sagara kahirupan, nepi kapake trok itu, tebaran di dunia, tapi barang sa surga. Seperti Ibrahim, Ismail, Ishak, Hajar, sareng Siti Sarah, bareng ke surga. Ayah ditinggalna naon ustad nepi kan disebut berkah. Manasik teren-teren. Ilman yuntafa'u bihi kudu boga ilmu a supaya budak teh diangkat harkat martabat darajat ku kolot seperti Ibrahim punya anak nabi Ismail dan Ishak kaangkat darajatna kusabab boga ilmu manasik ngaranna indungna soleha boga sedekah jariah teu eureun-eureun jam-jam ngaranna aya jam-jam saat oh. Tarik salah. Sok itu sok rugi ai ngaji bari nanya teh. Ibu-ibu rukun Islam aya. Jam-jam teh saat-saat tidak pernah kurang dan kering barokah. Siti Hajarna mah tos teu aya inget teh Aisyah. Ieu perjuangan jam-jam nepi ka ngeuweuh. Mata tong sieun nyen amama sok jalan rusak benerkeun. Sembako loba di imah bagikeun. Eueuh nu miskin gara-gara babagi, eueuh nu malarat gara-gara sedekah. Betul? Kumis dikurut bro deui, punuk dipake nanggung kadon muncuguh. Tukang beca asana peot can ngabeca mah pake cek ngapoe nu asana kieu. Sok ibu mun panginjeung tukang beca cik mang nya bah. Bener teu teh cenihin kecuali salakeun tukang beca nanggung. Jadi atong sieun mun niat nikah ibadah karena Allah lillah moal lelah moal ditinggali pemajikan ngolotan mewatan moal ikhlas di nafkahan karena orang menikahna karena Allah lain karena maneh gelis lain karena maneh beungat lain karena maneh gagah istri juga melayani suami harus karena Allah mun teu karena Allah capek aya pemajikan eta ngalayanan salaki bari nyaliksik berasa rekam urut teu berarti geus teu ngilu hate. Ibu kasalaki mah kudu ikhlas. Mun salaki balik gawe capek tong loba ditanya jika kamen ben. Ayah di mana? Dengan siapa? Arudet. Ayah pengen apa? Satu pertanyaan saja. Beri tawaran. Ayah bade bobo heula, bade emam heula, bade ibak heula. Salakina nurudet. Hayang bobo bari ibak bari emam. Satu jelema meri. Teteh tau rudet. Siap kenjolang, cayan sangguna kadinyakin. Mangga mamang. Ya, jadi sakinah itu tugas istri. Tenangkan hati salaki. Tong bawa jam menembang ketemu lebih kasar lagi ter. Loba dahar di luar. Non lain pasakan utengenah. Benget utengenah. Rami jodrara itu yang gini. Jam medut, jam motrot. Ya. Sekali urang hideung salaki teh nyium kopi sorangan komenna teh tuh bapak sia cager nya kadang aa ngajina kudu ka Rasulullah Rasul mah ngaputan sorangan ngalayani sorangan hiji mangsa Siti Aisyah mang ninyukeun cai salah gula kadon ku uyah heuh teu ngamak Nabi mah kadon belenyeh seuri bagaimana cenah teh buatanku ayeuna mah alangkah indahnya cenah kalau diminum berdua macam bahasa urang mah kesan gusti atuh minta hampuranya lain yang bagi banyu kan aisya leta daging jadi hul asaan nudet teu pokonom nyamatak penting fadbar bidat tidin dari bat yadak ngaji sabada nikah teh penting ula ukur piknik ka derenten ka pangandaran ka kebun binatang tapi pamajikan salaki tara diingetkeun ka pangajian
Nanti rumahnya akan jadi hotel yang hanya dipakai alat tidur bareng, rumahnya akan jadi bioskop yang dipakai nonton bareng, rumahnya akan jadi warnet yang dipakai mainkan kuota bareng, tepena dipakai ngaji bareng, jauh ke bait di jannati. Entah wajib di imate punya taya murota, setor bacaan, salaki ke pemajikan, anak ke indungna, genah jadi pesantren rumah. Rugi tuh? Innalladzina yatsluna kitab Allah lamun selalu membaca kitab Allah wa aqumus shalah kamu aina stay at home lockdown berjamaah di imah menegakkan salat terus aya rezeki leuwih bagi-bagi ka tetangga ulaika yarjuna tijaratan lan tabur moal bangkrut eta keluarga aya nu miskin gara-gara babagi aya aya nu malarat gara-gara sedekah salaki rudet sedekahkeun ibu sok gerah hararam ngomong geus kolot gede amak kira pikeun ka tetangga sok ibu masih di sila ipin saya narima setoran cuma urang mah da panyakit hate atuh tetangga kuliah gebeg tetangga meuli enmek gebeg tetangga meuli mobil gebeg tetangga salakina kawin deui pingsan ai eceu riweuh cari salaki abi ustad atau keduaannya steng-steng ya. Jadi sing soleh jika Ibrahim alaihissalam membawa istri dan keluarganya masuk surga dengan ujian anak aduh subhanallah sekedeng di kurban jasa putra Ibrahim namina Nabi Ismail alaihissalam berhenti kurban tiap tahun didoakan tahun dia hadir di sing barisa kurban duhnya Ibrahimna tos teu aya Siti Hajarna tos teu aya Ismail Anisana tos teu aya tapi jasana ngocor terus manasik jalan terus jam-jam jalan terus eta kurban jalan terus aya di keluarga kama barok ta'ana ali Ibrahim seberkah keluarga Ibrahim maka doakeun sia sing jiga Ibrahim mimpin rumah tangga teh bertauhid ka Allah kudu karena Allah ulah karena oleh oma oleh karena jeung karena oleh-oleh. Keur macul manggih belut, cokotong. Cokot, bonus. Keur ngaji dibere jaket kulit, tapi tong. Tong ngambek MC ah, siri tadi. Eta mah efek samping. Nikah aya jalan rezeki boga gawe beunghar barokah. Alhamdulillah berarti doa salila ngonang tetangga pas nikah teh diijab. Maka doakeun sing berkah. Sesuai doa pernikahan barakallahu laka domirna kalalaki. Ka anta munki anti matak jurig awewe ngaranna kunti. Jadi kalalaki kunta. Ya. Nah lalaki nah lalaki didoakeun. Lalaki mah pamimpin ari jalu qawamuna alan nisa. Mula lakina siga Ibrahim alaihissalam sapatos Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tingali ngeunaheun kana dihandap nage maka asing siga Ibrahim insyaallah si teteh bakal jiga Siti Hajar kuat mentalna percaya ka salaki bener ngadidik budakna lahir we Ismail jeung Ishak genah teh rumah tangga teh qurrata ayun tenang balik ti mamana teh cek si teteh ustaz ari tugas abi naon sakinah. Orang sakinah lain sanajan aki-aki ngena sakinah teh angzala sakinah tapi kulubil mu'minin bisa nenangkan hati salaki telo bananya telo baruda romantis harmonis genah ya nges tugas ibu mah eta ai ibu tugasna teh lain ngurus salaki lalajo drama Korea nepi ka barentit papatanku salaki mah kadonya ngangan ku drama Korea memewek di sugebeak ya ningali salaki teh jika black kerupuk atuh biasa ningali makanan resep na TV ningali salaki teh ngahunyut weh kamu salaki na geus tepegu bentuk mah da beki dia teh salaki teh beki kaset iroh ya disidik-sidik pun ke sare teh lu tadina taena si AA kerekna romantis kene kayak masa gedeni ngomong geus nyupir jauh di lembur di luar kota si ibu nate pegang kenapa cina ini pegang gitu sare kagang wae gigirin gitu mah tingali ustad nyoba foto nangis tebet jelas bentuknya mana banget mana betul cakap pengmanya teh saha ada salakina dalam balajo drama Korea tah teteh rek nampi kene teh mun si AA mengalami perubahan fisik tak mengniatna karena Allah mah mau rubah di layanan di
di bahasa Indonesia nama dilayani, disikapi dengan ikhlas. Hade goreng salaki uin. Harampang ini juga Asia melayani suaminya walaupun jahat. Tetapi jalan ke surga mentak hati-hati. Ngenana kawin mah ngan 3 bulan tadi tu nama konbuk ge diganti na pon sehate. Tadina beb jadi bebek. Tadina ae jadi ayam. Tadi tu na inung barudak, poda, polisi dapur, segala rupa ganti. Maka yang paling berat dalam menikah itu apa? Sakinah. Eta tugas awewe. Mawadah tugas lalaki nangan rezeki nu halal. Mun budak hayang saleh hati-hati parampok. Ulah sagala diasupkeun. Racleng budakna juga bilatung, komo bab nyeuna make doa heula. Ibu-ibu tos apa? Doa nyeun budak. Allahumma barik lana lain. Lalaki rek didahar. Allahumma janibna syaiton. Ya Allah jauhkeun tina campur tangan setan. Wa janibi syaiton. Bima rojak tanah, kusabab mencampur tangan setan, iya budak teh, dirijikan ke abdi, ke karakternya jadi matak tadi diselapkan di hadap A, wuduhlah, sholatlah dua rokaan, baca Quran rasa ayat mah, sampai budaknya jadi ahli Quran, dinanyiannya tuh diproses, ya matak tong tergesa-gesa, gerges ke debuk teh pegawaian setan, maka nyalinung, dijauhkan dinu setan, ulah nyalahkan budak. Loba ibu-ibu nugaro singsat pun kehel ke budak teh. Siapa juga bapak siap monyet? Siap budak teh, hai emang berkawin yang si bapak. Jadi abina juga gitu. Ya, awas. Tam yang melit kabitis. Ya, salamatul insan wahib di lisan. Ibu abina teka pikir jadi ustaz di onangan wajah tablik akbar juga kia. Doa kolot. Mata ibu mun ke kabudak sing apiknya ngomongnya sakeuh kumaha sing inget kernyeuna kagernyeuna mah jempling sing soleh abet kudu soleh dunia akan diwariskan kepada orang yang soleh surat 2 hiji 105. Ibu bade soleh bade pinter boga budak nu soleh mah pasti pinter tapi nu pinter mah cantang nu soleh kumaha ustaz supaya budak soleh bawa ke kelurahan ganti ngarana jadi soleh lain ngarana prilakuna naon tanda nu soleh tadi disebut ngaji sholat sedekah moa moa yang masalah moa bangkrut cadurugi budak bismillahnya mimpin si teteh bawa tanaka solehan di doakeun nu soleh mah kusadunya tiap sholat assalamu alaina wa ala ibadillahis. Mun handphonenya mah kudu aktif, hate kudu hirup, iman kudu sarua, amal kudu sarua. Sahwai nu sholat di dunia ieu, mun urang amalna sarua, imanna sarua, kasetrum tak kudu doa eta teh pagi bae jiga. Yakin abdi mah urang ge mah saroleh. Nah, imahna deket kuburan. Mun urang ge bedegong ka cida eta ayat ngapoe ka ciri. Hari ini kita di atas tanah, besok tanah di atas kita. Mentak mun orang dia renjau baraga jubur rongong bu, ah iya berarti hatena parah. Eta kuburan dia wae asa uji nyali ngeliwat kadinya. Ya, lemutkan hati. Supaya naon? Supaya orang sadar bahwa ada hidup setelah mati, ada akhirat setelah dunia. Apa yang kita bawa? Bekal yang namanya ketakwa. Nah, naon ayat takwa? Siun. Ayana siun aku saha? Ku corona. Dititah di cadar mambung. Urang wae bieu mah make masker, make cadar. Nya, teu naon, urang bakal meunang pahala tina kawaspadaan. Sok tetap cuci tangan, tetap jaga jarak, selalu bersih-bersih pulang dari manapun mandi jadi berseka. Ta Islam teh ngajarkeun kebersihan leuwih ti heula. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang menjaga kebersihan dan mencintai kepada orang-orang yang bertaubat. Maka yuk bertaubat. Tadi saya ku MC ditanya heula di wawancara heula na TV na, Ustaz bade nerangkeun naon cenah? Ah urang ngadongeng masa lalu we. Ya. Ustaz nah cenah Ustaz mah teu diudeng teu di baju koko lain teu boga pernah make gamis rek ngaji di sareung-sareungkeun. Kumaha budak penek mah make baju pamajikan cenah. Tawa banget ustad urang mah. Hayu bieu mah make jaket dibikeun aya pakai MC ah. Meuteu rame nya, make jaket kulit. Nah ustad make jaket kulit teu digarut urang mah. Nya. Nah ustad saya mah
disebut Ustaz teh bonusnya merendah kalakuannya can balik sugannya jadi doa gitu. Ayo Ustaz sahabah heula abdi mah alma mater kebon waru teng teung sabaraha. Ya kasusnya tong hayang nyaho orang tapi aya doa indung di dinya. Epi mamah teh nu ngalahirkeun Epi. Mane teh cikal licik nakal ngajuruna ge pang nganyerikeunana. Nah mah loncing sia mah. Namimitian. Spray di betot si bapak getih hubungan dipencet di berkat ngehejenkan mana emang cek ke mama teh dan mama rumah sanunga lahirkan anak tapi mama bakal jerik lebih nyeri tinggal lahirkan lamun mana ini cek untung neraka terus mama yang piku duku maha sing sore mantap berede kaputrana moga cacarekan namun namun saya epi dengan jari takin pengalaman tong bao Uwun ujah, no. Apa pir awun maut nak? Warak teinginum. Cai laut dihuyung. Jadi bungan. Non nyabagen manena dikeum na laut. Gede hulu, matakna teu asup helm. Sombong. Bukti sombong naon? Aku Allah. Apa? Nu urang, poho urang usaha. Menang urang, poho urang menang usaha. Kena masa lalu biarlah berlalu. Dir mantan maafkan aku yang dulu. Jangan tanya aku di masa lalu karena aku sudah tidak di sana lagi. Kalau dulu aku edan sekarang aku adan kepada dia. Baheula mah Ustaz abi tukang nganu botol kieu. Nya, baheula mah kieu Ustaz eno mah kieu. Kunaon pa Deden sorat lain ku galon. Ngiblat. Kalau dulu aku haram jadah, sekarang mah ada di atas sajadah. Alhamdulillah. Kalau dulu aku bejat, sekarang mah aku taubat. Geus anu geus mah. Setiap orang suci punya masa lalu, orang berdosa seperti kita punya masa depan. Kullu ibnu Adam khata'un wa hor khata'in at-tawabun. Nu paur mun teu taubat, sagoreng-gorengna jelema kabeh ge pernah nyieun kasalahan. Tapi sahadeh-hadehna jelema nu pernah nyieun kasalahan tuluy taubat. Nah, bet kudu taubat. Bali mudik. Sabaraha baturan nulis maot? Sabaraha teman seangkatan yang sudah diwafatkan? Berapa teman sama mater yang sudah diantar eta dihareup ngajajar pemukiman, penguburan. Urang teh bakal di dinya kete. Hari ini kita di atas tanah, besok tanah di atas kita. Rek itu wae. Teu nanaon kan? Nanaonan. Mun teu nyaho tong nyanyaho ah. Hirup tong kagok tapi tong ngagok. Alhamdulillah ieu aya kasepuhan nyontohan geus tepi ka bapa kitu we nya banyak nepi ka bapa siaman tong. Capek teu balik teh. Matak Epi mung mamah boga anak asup neraka. Terus Epi kudu kumaha? Ngaji, salat, sedekah kumaha doakeun jadi ustad. Ruas atuh. Mae Epi teh ngaji henteu, mah santren teu bere, sakola teu tamat kuliah ustad moal. Ridho Allah aya di ridho Allah. Ngeureuyeun nepi ka ieuna ngaji. Nepi ka viralna. Tadi ibu mah ngadoakeun budak tong kagoknya. Sok sing soleh, sing jadi ulama, sing jadi ahli Quran, sacindo metu, sakecap nyata. Doa ibumu dikabulkan Tuhan. Coba Oma Irama. Dan kutukannya nu tadi teh mun ngamak ka budak ulah sajepretna. Bising jadi doa, jadi kenyataan. Mun sieun bila kau takut pada rajamu, kudu leuwih seun ku saha? Allah. Entak ku indung, indung mah wakil Allah. Ridollah fi ridol walidain wa syuhdullah fi syuhdil walidain. Mata teteh singnya kami toha, aa singnya kami toha. Komo ka indung sorangan. Mun hayang barokah rumah tangga. Lain dina kapinteran, lain dina kabeungharan. Ibu hayang beunghar hayang berkah. Nu berkah mah pasti beunghar, tapi nu beunghar cantang tu berkah. Contoh Fir'aun, Korun, Saklabah, Barareungan, tapi seberkah. Ibu boga budak yang pinter, yang soleh? Soleh. Nu soleh pasti pinter, tapi nu pinter cantang tu soleh. Orang soleh pasti pinter, tapi orang pinter? Minum tolak angin. Naiklah mau. Mantap? Aa, teteh, ayah kado di Pak Epil. Ngadoakeun. Barokallahu laka sing berkah anjeun. Engke lamun anjeun berkah wa baraka alaika si teteh ge kabawa berkah. Efekna hasilna lamun indung bapa berkah
wa jama'a bainakuma fi khair. Engkeu bakal diriungkeun ku Allah teh teu ku di dunya tapi di akhirat dina kaadaan ngaranna surga. Maka aya doa, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina ima. Indungna, bapakna, anakna, Ibrahim alaihissalam contohna, Siti Hajar contohna, Ismail sareng Ishak alaihissalam contohna, kabeh bareng kasur, hoyong ngadur rumah tangga jika kitu hoyong, kudu bareng ibadahna, kudu bareng ngajina, kudu bareng sedekahna, kudu bareng soleh, tak didoakeun budak nu hadir di dieu ye. Sing aya jadi ulama lahir ti dieu tina pengajian ieu ye. Rabbi habli minas omong putra si Aa mangke sing lahir jadi ahli Quran, sing jadi ahli ilmu, sing jadi ulama nu terkenal di dunia, nyalametkeun umatna nepi ka ahe. Aya teh kacarekan si bapa, da beurat ceramah kawin mah urang ge diajar deui. Kawinna mah Bu, gampang, nu beurat mah nanggung jawab. Komo ayeuna usum pandemi, loba nu cerai nge WA. Salah bingesan, salah kita boga gawe, nah bet kudu ngesan. Biasa masalah dapur, kita sahasi hati nyian imah ya dapuran. Kugopun deh, kugopun. Coba ya nanti konflik deh. Pengajuan, gugat cerai di pengadilan agama. Wow, maka alhamdulillah orang masa pandemi bisa menikah dalam keadaan standar. Bisa ngundang pengajian, ngayakinnya mudah-mudahan dijauhkan tina fitnah. Maka pertanyaannya, fa'aina tadhabun. Rek dibawa ka mana ieu hajat? Rek dibawa ka mana ieu pernikahan? Nya bugia urang ku ngariungna di dieu mempercepat dijabah doa. Mudah-mudahan rumah tangga si Aa sing sakinah, sing mawadah, sing warohmah bareng nepi ka jannah. Ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah. Sebab karunya perjuanganana luar biasa. Lamun dinya nyeri ku akhlak urang, heup. Persoalan rumah tangga tong nepi ka ceuli kolot. Komo kasih mamahna. Dimimiti ngalahirkeun si mama hampir coplok nyawana kusabab ngaheujeungkeun urang anak-anakna, betul Bu? Maka aya hari ibu. Kenapa hari ibu? Ibu itu harus dihargai. Ibumu, ibumu, ibumu. Seberapa kali tah? Tilu. Ibumu, ibumu, ibumu. Umbuka, umbuka, umbuka. Seberapa kali tah? Indung mah boga kakuatan tilu. Hamil, ngajuru, nyusuan. Bapak-bapak, bisa teu hamil? Nah, hamilan jagona. Bapak-bapak, bisa teu ngajuru? Pak, hayang apa nyerina ngajuru hayang? Bapak pernah ngising teras nepi ka soek bujur? Leuwih nyeri tidinya, guys. Aslina wani diriukeun. Entar tong nganya nyeri hati awewe. Awe mah nyerina minang keur hamil nyiram jeung hayang paistri kotok di. Nu ripuh salakina neneangan ka kandang hayam mamawa handphone. Hayang ngajikan keur nyiram cik meta teh hayang kok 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 kok. Ternyata si mamah mah da keur nyiram ka hayangna teh sok rubah-rubah. Dibere nu garing bung hayang maneut keneh cenah. Bapana balik deui. Diusapan porocot. Haneut keneh. Bapak nanya atah cina bubui heula. Dibubui heula. Ingat dibubui teh cina di daunan pak. Di daunan. Ya tuh mamahun. Ku bapak heula. Rasaan. Beheur mamah. Komo kudu nyiram cina. Kadang si bapak jadi korban. Mata perjuangan kolot mah tong dipake heureuy ah. Si bapak tadi ngadongeng luar biasa. Saya menganggap besar dua jeung bapak urang. Mantak mun anakna nganya nyeri aduh. Beun. Geus rumah tangga mah tok sok mawa masalah ka imah. Si mamah kudu ceurik deui, ceurik deui mah atuh iraha eureun ceurikna. Iraha terakhir urang ceurik keur kolot urang. Setuju tidak? Si mamah ceurik keur ngalahirkeun urang, si mamah ceurik keur nganyireungkeun urang, si mamah ceurik sieun urang teu kabajuan, teu kapempesan, teu kabobokan. Si mamah ceurik ayeuna usum jonasi kenaikan kelas, kudu ngantri bari salatri merjuangkeun anakna sakola yang nundeukeun. Si mamah ceurik sieun teu kabiayaan sakola. Si mamah ceurik sieun teu lulus sakola. Si mamah ceurik sieun teu kakuliahkeun. Si mamah ceurik sieun eueuh biaya kuliah. Si mamah ceurik sieun eueuh teu lulus kuliah. Si mamah ceurik budak nangis
kuliah teu meunang gawe, si bapa si mama ceurik geus meunang gawe, budakna sieun teu meunang jodo, ditakdirkeun beuting ieu, mulung mantu si mama ceurik keneh sieun teu bahagia, dihajatkeun make tenda aya jupa-jupa, si mama ceurik mun ngadenge anak nu dihajatkeunana ngadenge konflik rumah tanggana. Pertanyaanna dibalik, ira ceurik urang teu kolot urang. Kiraha urang terakhir sungkem nyium tarang kolot urang ulah nahajat hukum. Sok rutinan A. Kemana deketnya jarak sarua orang banyaran. Selongokan si mama. Saminggu di dieu. Dina saminggu teh sapoe di dieu, sapoe di dieu. Tenang geura teh kolot teh. Terus urang mawa konflik, insyaallah sakinah, mawadah, warohmah, barokah. Setuju tidak? Yuk urang doakeun ieu mah da nyecepnya. Dipanjang-panjang karunya ibu-ibu, dilebar-lebar karunya bapak-bapak. Ieu mah sejak minuhan nadar salaku sepuna Pak Haji. Mudah-mudahan segala hajatna dilancarkan Allah Subhanahu wa taala. Anu hadir di dieu sing dibeungharkeun, sing dibarokahkeun, nu boga hutang sing lalunas, nu teu daramang sing didaramangkeun, nu jomblo sing parangih jeung jodo. Mudah-mudahan pandemi lewat, wabah pulang. Urang tiasa umroh, tiasa haji, umrohkeun kolot, ngahajikeun kolot urang. Amin ya robbal alamin. Khusus keur panganten baru, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Mudah-mudahan anjeun duaan berkah kumpul dina kahadean jeung anak anjeun duaan nepi ka surga bareng-bareng. Doakeun kolot urang nu geus maraot, mudah-mudahan tenang di kuburnya, ku kasolehan. Budak-budakna nu masih jarum meneng, tong poho doakeun, doakeun, doakeun. Karena itu jadi bonus ke kolot urang nu geus aya di akhirat. Itu saja, mudah-mudahan bermanfaat adanya. Ngahaja teu ditamatkeun, ame dionang deui. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Ngahaja teu dipanjang-panjang, ame dionang deui. Kaseke panjang jalan ke pasar, hampura teu bisa panjang, beuteungna geus lapar. Ya. Mudah-mudahan pamunut catur, penutup babasan, mudah-mudahan ieu haplas sing jadi mubarokah. Hatur nuhun Pak MC, hatur nuhun Pak Deden. Ngahaja mun abdi ka dieu tong disasahanya, insyaallah ketemu lagi di acara dan gelombang yang sama. Lunas hutang ayah ka si Aa, ta Aa. Doakeunnya si ayah sing sehat panjang yuswa, mudah-mudahan jadi pamimpin sararea. Amin ya robbal alamin. Yuk urang ngadoa yuk. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sholli 'ala Muhammad wa 'ala Muhammad kama shallaita 'ala Ibrahim, wa barik 'ala Muhammad wa 'ala Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Ya ayyuhal qayyum bi rahmatika nastaghits. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta 'ardha bi nuri samsika abadan abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alnal muttaqina imama. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli hukman wa alhiqni bis solihin. Rabbana afrig alaina sabra wa tawaffana muslimin. Khususon ngomong penganten, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana gfir lana dunubana wa gfir anna sayyidatina wa tawaffana mal abrar. Rabbana gfir lana warhamna wardu'anna wa taqabbal minna wa ilhina jannah wa najina minan nar wa aslih lana sanana kullah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin fi barakatil qur'an al-fatihah. Pamungkas catur kati situ meuli kopeah sakitu WA aya tomat eh beuteuy tamat euy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.